Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamirsa wilujeng wengi wilujeng patepang dan mudai serang aki di sasi sawal. Alhamdulillah urang sadaya parantos rengseng ngalaksanakeun ibadah saum wilujeng boboran siam kasadayana anyuhunkeun dihapunten samudayaning kalepatannya aki sareng reng-rengan tepas Sunda. Kumaha daramang sadayana? Alhamdulillahnya anu mudik atuh. Mangga wilujeng mudiknya, wilujeng patepang sano sareng kulawarga di lembur. Oge mugi-mugi wihna selamat dugi ka tujuan. Mugi-mugi sadayana dipaparinan kasehatan nya lahir sinarang batin jembar manah gampil rezeki oge tebih tina balai. Amin amin ya robbal alamin. Urang teraskeun deui sapertos biasa pamirsanya dongeng Sanjaya Galunggungna si Jawara Pedang Dewatea. Kumaha atuh lalakon Sanjaya teh salajengna? Urang Bandungan wae dina carios lumaku purwa anu ayeuna nincak kana bagian 131. Pamirsa sadayana satajan akin teraskeun hanca mangga ulah asa-asanya kantun di-subscribe wae, di-subscribe heula ditoel tombol loncengna supados aya notifikasi upami akin teraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun kasadayana nu parantos subscribe, like, komen, oge nge-share dongeng-dongeng akinya boga grup WA, Instagram, Facebook, Telegram, X sareng sajabina. Hatur nuhun kasadayana nu salami ieu parantos satia manco satia ngadangukeun oge satia ngarojong kana dongeng-dongeng aki. Urang ngamparkeun deui sapertos biasa pamirsa sama kabujitananna parsamakna sor aya awug bisa ruitina sareng bajigur pamirsa mangga kaparayun sadayana prung Isukna Sanjaya Hudang leungeuna ngarampaan ka sagigireunana tapi leungeuna teu manggihan awakna salju kalana anu keur peuting sare di gigireunana. Sanjaya Hudang diuk tuluy culang cileung neangan salju kalana. Kalana? Kalana? Ka mana salju kalananya? Teu depan Sanjaya nyapu ka sakabeh rohangan guha. Tapi salju kalana teh eueuh didinya. Kacai kitunya atawa keur neangan naon atuh? Aduh buah-buah diiwat ku si calon mayit teh anu ngadodohoh bae. Pasti ngadodohoh punguhna salju kalana jeung aing. Salembang kana kasalamatanna si wanoja lolong anu geulis Sanjaya gancang kaluar ti guha pikeun neangan salju kalana. Tapi di luar guha oge Sanjaya teu manggihan salju kalana. Hus, blesat. Hus, Sanjaya kokolebatan ka ditu ka dieu pikeun neangan salju kalana tapi na Sanjaya teu manggihan salju kalana di sabudeureun guha. Antukna gajileng bae Sanjaya ngagajileng ka luhur hiji tangkal kaya nu pangjangkungna di eta tempat. Di luhur tangkal eta mah Sanjaya teh bisa samemenani tenan ka jauhna. Panon Sanjaya dipentang lincar nitenan tempat anu jauh ti guha.
Itu gening manehna, sanjaya ngarenjag sawaktu panona manggihan salju kalana di handap lamping pasir anu jauh ti guha. Sabab nu katempo harita ku sanjaya teh salju kalana keur tarung ngalawan tilu urang jalma. Kunaon salju kalana tarung jeung tilu jalma eta? Nah maranehna ngaganggu kitu ka salju kalana, atawa salju kalana boga urusan anu penting kitu jeung eta tilu jalma teh? Hah, aing kudu gancang ka ditu. Gajleng, plesat. Sang istri ngagajleng luncat ka handap, Sanjaya langsung lompat. Tarik naker, ngadeketan anu keur tarung. Ukur sababaraha tarikan napas ke Sanjaya teh geus aya 7 tumbak di tempat anu keur tarung. Sanjaya harita nyamuni di satu kangentang kalkai, bari panona waspada. Nalingakeun anu keur tarung bisi bae salju kalana ka dese atawa ka ancam pati ku panarajang lawan-lawana. Nu tarung ngalawan salju kalana teh si horeng satiluna oge lalaki. Beungeutna kabeh pikasieuneun bukna pararanjang rerewig ngaleuhan tina tak-takna. Nu duaan diiket ku lawan bodas jeung koneng sedengkeun anu saurang mah henteu diiket. Pangawakan anu make iket jerangkung badag sedengkeun nu teu make iket awakna begung. Maranehna make papakean sarua saragam sing sarua hideung. Satiluna oge nyaroren bedaug dina cangkengna. Salju kalana kawas biasana teu bisa gerak laluasa sabab panona teu bisa nempo. Sirahna gudag gideug bikin ngadedengekeun sakabeh gerakan lawan-lawana. Harita si lalaki anu awakna begang maju narajang ka salju kalana ngirimkeun tajongan ngaruntui. Nah, hiuk wut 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 tajongan ngaruntui eta ngarah kana sirahna salju kalana. Salju kalana rikat dongko tuluy leungeun kencana ngababad ka luhur hiu plak suku katuhu si lalaki begang de jadi ngangkat ka luhur sarta leungiteun kaseimbangan badana. Dina gayan kitu salju kalana gancang muterkeun badana. Sukuna ngaheumat ngirimkeun tajongan kana beungeut si lalaki begang eta. Hiu suk jabron. Arah! Sirah si lalaki begang teh ngabalieur tarik awakna ngabangkieung tuluy labuh gugulitikan. Dua urang baturna anu diiket bodas jeung koneng ngagajleng maju bareng narajang ti arah kenca jeung katuhun salju kalana. Beureup nanting Darius tarik paheula-heula ngarah kana dada jeung tonggong si manajer lolong. Salju kalana genjotkeun sukuna bari awakna muter dua sukuna mata sakaligus ka kenca jeung ka katuhu. Hiu plesat wutut tugu balalaki cangkung ngagoak macleng bareng ka tukang tapi ka tonggongna neunggar batang tangkal kai anu badag nu aya di satukangeunna. Nu diikat bodas teu bisa gancang hudang sabab tulang tonggongna potong. Manehna ngarayap nyeklan tangkal kai pikeun bisa hudang deui. Sedangkan baturna mah nu diiket koneng bisa gancang hudang bari tuluy nyentak ka salju kalana. Monyet bikang, lancurkeun beungeut geus anjeun ku dewek lamun anjeun keukeuh teu daek masakeun rencong iblis eta ka kami. Nu awakna begang oge milu nyarita. Kami moal mere ampun deui sia. Awak anjeun bakal dicacak di walang-walang ku kami lamun anjeun teu daek masakeun rencong iblis ayeuna keneh. Sanjaya ngagebeg di tempatnya munina. Ruas lain dikieuna ngadenge caritaan dua lalaki eta. Hatena ngabatin. Lamun maranehna narohkeun nyawa dina tarung ieu pikeun ngarebut rencong iblis. Hartina meureun jalma anu diutus Gandapura pikeun neangan tumbal 17 urang tabib teh salju kalana sorangan. Nah bener salju kalana mibanda rencong iblis. Jejantung Sanjaya motah ratuk tutunggulan. Sangisna mikir kapalebah dinya. Asana hate leutikna teu daek percaya kana anggapanana eta.
Dewek ya bakal ngitung tapi kati lo. Namun anjen keketedaik masyahkan rencong iblis, anjen bakal tiwas beri awak dengan bentuk dei. Cek si awak begang beri netep galak asal juga lana. Kuring geus nyebutkeun ancaman naon bae oge anu dipake ku aranjeun kuring moal masrahkeun rencong iblis. Sabab memang kuring teu mibandai tapa karang. Walon salju kalana, tongkatna diketruk-ketrukeun kana tanda-tandana salju kalana teh teu sieun ku ancaman tilu urang lalaki barangasan eta. Danuyura, gunakeun jurus Jalagni. Gorowok si awak begang ka baturna. Seterusnya si awak begang teh ngagentakeun dampal dengan katuhuna dituturkeun ku si iket koneng anu disebut Danuyuda ku si begang. Dina dampal dengan masing-masing lalaki di baju hideung eta bareng ngabarasat sinar beureum kawas jaring anu narajang ka arah Sajukalana ti arah kenca jeung katuhuna. Sajukalana ukur cicing bari ngadengdekeun sirahna kawas nu hare-hare. Sagitu 10 sinar beureum narajang kabeh ka dirinya. Tapi saterusna salju kalana teh muterkeun badana gancang pisan muir kawas panggal. Werus tina puteran badana salju kalana mancar sinar hejo anu tuluy ngabulen namengan badana salju kalana tina kepungan 10 sinar beureum. Jeger beredu jelagur. 10 sinar beureum ngahanca kana sinar hejo nimbulkeun daya gentak anu luar biasa rosana. Galombang eta lain ukur macelangkeun dua lalaki di baju hideung. Tapi oge ngarubuhkeun opat tangkal kain nu aya di deukeut kalangan tarung. Sedangkan salju kalana ngarempayak ka handap bari sirahna ngeluk tungkul. Tapi teu lila ge salju kalana bisa hudang nangtung ajeg deui. Yat! Si ikat bodas anu potong tulang tonggong natea maksa kena rajang ka salju kalana bari nyabut bedaugna. Manena ngagajleng maju bari nyabetkeun bedaugna tiarah gigir tujuanana rek misahkeun sirah na si wanaja gelis tina badana. Hiuk sewuk salju kalana gancang nakis ku tongkat leutikna hiuk wut prak. Bedog bodas herang tina wajah asli teh remuk jadi potongan laleutik. Kawas anu kabentar ku gelap sawaktu bentrok jeung tongkatna salju kalana. Atuh nu bogana olohok bengong nempo bedogna ancur kasempatan eta teu dipiceun ku salju kalana. Tongkatna gancang nyodok kana hulu angana siket bodas hiuk geduk. Siket bodas ngahanyu awakna melengkung ka tukang. Tuluy rubuh gugudubugan dina taneuh kawas hayam meunang meuncit. Tangtu bae sodokan tongkat eta teh dieusi ku tanaga jero anu lain saukur nutup jalan napas si ket bodas. Tapi oge nutup sakabeh aliran getihna. Sedengkeun nu duaan anu tadi maceng jauh sateka polah nguniang hudang. Bari masing-masing ngucurkeun getih tina baham, tina liang irung jeung celina. Apa lamun maranehna tatuparna nu duaan gancang lumpat pikeun nyalametkeun dirina? Lumpatna oge bari sasalododan dadalik deuga. Kawasna nu duaan teh geus teu malire deui ka baturna anu harita keur adug songkol. Salju kalana ngalengkah rek ninggalkeun eta tempat tapi kakaraki meunang tilu lengkah. Awakna ngadadak ngarumpuyuk. Lelaunan salju kalana hudang deui tuluy nuluykeun lengkahna tapi karek meunang dua lengkah ngadaligeug tuluy labu. Nempo kitu Sanjaya langsung kaluar ti tempat nyamunina gancang nyampeurkeun ka salju kalana anu harita nguniang hudang deui. Salju? Salju kalana anjeun teu kunaon-naon? Sanjaya, kuring kena kuracun Jalageni. Solontod awakna salju kalana nyolontod ka hareup rek labu. Tapi awak si wanaja gelis teh gancang ditewak ku Sanjaya. Beungeut salju kalana katempo pias kawas mayit leungeunna oge karasa tiis.
Atu gancang Sanjaya teh mayang salju kalana plesat bae Sanjaya ngablesat lompat nuju ka guha urut deureuhna. Jalma nu keur gugudubugan mah teu dipalire ku Sanjaya. Sanjaya leuwih ngutamakeun kasalametan salju kalana dibandingkeun jalma sejen. Tepi ka jero guha, salju kalana teh langsung digolerkeun. Salju kalana kaayaanana beuki parna, panonna ngapurileng bodas kabeh. Tuluy lalaunan peureum, beungeutna pias kawas mayit. Sanjaya langsung mariksa pigelang salju kalana tuluy ngadeukeutkeun ceulina kana dada montokna salju kalana. Masih kekedegan keneh ce jantungna sanajan lemah pisan. Geureun teh Sanjaya. Sanjaya langsung nempelkeun dampal leungeuna kana dadana salju kalana bari ngalirkeun hawa murni geunis salju. Telila sirahna salju kalana teh cengkat, gejlok-gejlok. Salju kalana ngutahkeun getih hideung lalambaran. Sanggeusna ngutahkeun getih hideung, salju kalana teh ngalempreh deui, panonna peureum awakna teu gerak saeutik ge. Syukur acuna bisa keluar. Tapi kunaon masih ngalempreh ieu teh? Gerendeng Sanjaya, jeuli Sanjaya teh ditempelkeun deui kana dadana salju kalana. Karasa haneut kulitna ku Sanjaya ngan bae Sanjaya katempo regeng gancang cengkat sabab ceulina teu ngadenge kekedegan jejantungna salju kalana. Kalana, Nyai, kalana, salju kalana. Sanjaya ngaguyah-guyah awakna salju kalana. Henteu oyag kabeh tapi salju kalana teu usik malik kawas anu geus maot. Sanjaya gancang mariksa deui awakna salju kalana, ceulina ditempelkeun deui kana dada si wanoja bari leungeunna diadegkeun kana liang irung salju kalana. Salju kalana beakeun napas, aing kudu buru-buru niupkeun napas kana dadana. Sanjaya narik napas panjang, tuluy bibirna diadegkeun nempel kana bibir salju kalana anu harita rada muka. Lalaunan Sanjaya niupkeun napas jieunan ngaliwatan bibirna salju kalana. Bibir salju kalana gerak seutik tuluy cicing deui. Sanjaya cengkat heula pikeun narik napas sangkan leuwih panjang. Aya harepan keneh aing kudu ngagabungkeun napas jeung hawa murni sangkan ngarangsang jejantungna. Sanjaya narik napas leuwih panjang tibatan tadi tuluy nempelkeun deui bahamna kana baham salju kalana anu masih ngabuka. Telila bibir si wanoja geulis teh gerak deui, malah mah sawaktu Sanjaya rengse niupkeun napas jeunana, bibir salju kalana teh kawas anu ngenyot bibir Sanjaya. Siga orok anu keur nyusu tapi cinyusuna henteu kaluar. Sedotan bibir eta nyieun Sanjaya jadi wegah pikeun narik bahamna tina baham si wanoja. Bekilila bekilincah gerakan bibir teh, beki nimbulkeun rasa nikmat dina sakujur awakna Sanjaya. Sabab geter-geter dina jero uratna kawas mompa getih ngalir leuwih gancang kana sakujur badan. Akhirna gerakan bibir salju kalana teh ngendoran, Sanjaya narik diri lalaunan. Gerakan ngalupaskeun bibir eta lalaunan pisan nimbulkeun rasa sernud cenah tina embun-embunan tepi kana dampal suku. Salju kalana nyawara lalaunan. Leungeuna nyekel sirah Sanjaya sangkan tengah jauh tina bibirna, tapi Sanjaya maksakeun diri nyengkatkeun sirahna. Nyah atuh panon siwanoja teh bentak teteupana tetep datar. Tapi sora gerendeng nanyian Sanjaya jadi era. Nikmat pisan cara ngubaran anjeun teh Sanjaya. Sanjaya seuri bari ngabalieurkeun beungeutna padahal mah teu kudu ngabalieur ge. Salju kalana teh da teu bisa merhatikeun kana perubahan paroman Sanjaya. Kuring kapaksa ngalakukeunana kawas kitu. Sabab taya jalan sejen. Hampura kuringnya kalana, ceuk Sanjaya. Teu perlu menta hampura. Kuring malah hayang tatu deui lamun kieu rasana. Walon salju kalana semu harosos. Sanjaya seuri bari ngabatin. Lamun ku aing diturutkeun bisa rusak atuh ieu wanoja teh. Bahaya pisan kaayaan jiwa aing ayeuna yeuh. Aing kudu bisa nahan diri, manehna lain sari ningrum.
Meh-mehan bae aing teh poho. Sapuan letah nanyian kasadaran aing hampir leungit. Hanjah ka lanjeun lain sarining room. Aing teh bisa ngalakukeun leuwih ti ieu. Calon pamajikan aing pasti nalingakeun aing ti jauhna. Ah, da bieu mah lain salah aing. Aing mah ukur niat hayang nulungan nyawana. Salju kalana masih ngagoler, bibirna ngawangun seri ipis anu nandakeun rasa bagja dina hatena. Tetepana masih tetep hampa sanajan manehna neuteup ka rasan jaya. Nyatana tetepana teu bisa pas lempeng kana beungeutna si Jawara Kasep. Anjeun geus nyelametkeun jiwa kuring Sanjaya. Gede pisan hutang budi kuring ka anjeun. Cek salju kalana. Anjeun ge apanan geus nyelametkeun nyawa kuring. Urang geus saling nyelametkeun nyawa. Jadi ulah nganggap aya hutang budi deui salju kalana. Walon Sanjaya. Kunaon anjeun daek nyelametkeun nyawa kuring? Tina racun jela geni anu sakuduna mah ngancurkeun jantung kuring ti jero. Kusabab kuring tembung kalengitan anjeun kalana. Nah bener. Anjeun embung kalengitan diri kuring. Sanjaya rada kagok ngajelaskeunana manehna ngarasa salah ucap. Sabab ucapanana bieu bisa diartikeun leuwih jero ku si Wanoja. Sanjaya gancang ngajelaskeun maksud tina ucapanana bieu. Minangka saurang sobat, kuring tembung kalengitan saurang sobat anu bager kawas anjeun. Kuring bakal ngarasa kalengitan pisan lamun nyawa anjeun tepi ka ngalayang kulantaran racun jala geni eta. Sigana bae kuring bakal neneangan tilu jalma tadi, pikeun ngaremukeun awakna lamun seug anjeun tepi ka teu bisa katulungan kalana. Sanjaya. Salju kalana teh suri pinuh ku kabagjaan. Mana leungeun anjeun? Dieukeun leungeun anjeun. Bari leungeunna salju kalana neneangan uyap-ayap hayang nyekel leungeun Sanjaya. Sanjaya ngasongkeun leungeun, leungeun Sanjaya dicekel pageuh pinuh ku parasaan. Malah mah leungeun Sanjaya teh ditempelkeun kana pipina. Bari tuluy diciuman. Sigana bae waktu harita waktu anu paling gede hartina dina sajarah hirupna salju kalana. Karak ayeuna kuring manggihan lalaki anu bisa ngegeterkeun hati kuring nu paling jero. Ucap salju kalana. Leungeun Sanjaya masih ditempelkeun kana pipina. Seurina beki rubak, tapi kakempot dina pipina nyieun jantung Sanjaya jadi tambah motah rosa. Sanggan teu pali dina kayaan kitu, Sanjaya teh mindahkeun pipikiranana kana tilu urang jalma anu ngarepuk salju kalana. Saha maranehna teh kalana? Tanya Sanjaya. Maranehna teh murid-muridna tabib leuit jagat. Walon salju kalana sanggeusna diuk heula di hareupeun Sanjaya. Leungeuna rumerampa neangan tongkat leutikna. Sanjaya gancang ngasongkeun tongkatna. Tabib leuit jagat teh tiwas alatan racun. Tapi aya jalma anu apalin lamun tabib leuit jagat sempat papanggih jeung awewe di jubah bodas anu beungeutna geulis. Maranehna oge ngadenge ngeunaan rencong iblis anu neangan tumbal 17 tabib. Jadi murid-murid tabib leuit jagat eta maksa kuring masrahkeun rencong iblis padahal kuring teu nyekelan rencong iblis. Maranehna rek ngagunakeun rencong eta pikeun malas dendam ka Gandapura. Utamana ka kuring, sabab maranehna teu nyangka lamun kuring anu nandasa guru maranehna. Sanjaya ngahuleng. Manehna teu ngarti kudu nyarita naon, sabab dina jero hatena masih ngarasa ragu. Nah bener eta rencong teh eueuh di anjeun kalana. Nah bener anjeun teh lain utusan Gandapura. Ucapana eta ukur aya di jero hatena Sanjaya. Sedangkan lisan anu kedalamah ukur gerendeng laun. Awewe gelis di jubah bodas.
Lain ukur kuring awewe di jubah bodas. Walon salju kalana. Memang bener, tapi kunaon maranehna yakin pisan. Lamun awewe gelis di jubah bodas eta teh diri anjeun. Kusaba maranehna teh boga pilihan sejen. Maranehna ukur apa lamun awewe di jubah bodas teh ukur kuring. Padahal masih kanari sutra ge di jubah bodas. Saha kanari sutra teh? Kanari sutra teh muridna bagawan Titah Dewa anu cicing di pasir Pamanukan. Nah manehna tialiran bodas atawa hideung? Sanyaho kuring mah bagawan Titah Dewa tialiran bodas. Tapi teu nyaho lamun muridna murtad atawa jadi sasab mah. Sanjaya ngahulang bari ngabatin. Lamun salju kalananya kelihatan rencong pasti sanjaya teh geus dipaehan ku manehna. Sabab manehna apa lamun sanjaya digelaran ku jalma-jalma teh minangka tabib getih arak. Aing oge teu nempo manehna nyekel rencong da. Nah eta rencong teh kitu disumputkeun di hiji tempat. Kayak dina waktuna bakali cokot sada ditirukeun kana awak aing. Kunaon hate aing curiga bae sanajan aing teu hayang nyurigaanana. Aing ingat mimiti panggih manehna geus apal lamun aing teh tabib getih arak. Manehna ge menta diubaran malah ku aing. Hal ieu nyeun hate aing teh bimbang. Hayang aing miceun kabimbangan ieu tapi hese pik ieu teh. Pikeun ngalakukeunana. Akhirna mah sanjaya teh mutuskeun pikeun nuluykeun lalampahanana nuju ka lengkop jempling bareng jeung salju kalana. Dina kaayaan kitu hiji bayangan ngolebat gancang ka hareupeun sanjaya jeung salju kalana. Kolebat curelat jeleg. Saurang awewe tengah tuwu di samping jangkung make kabaya beureum. Geus nangtung di hareupeun sanjaya bari leungeun kencana ngelek boboko. Sedengkeun leungeun katuhunanya kelan nyiru anu disuhun dina luhur sirahna. Eleh-eleh ya, bade jelong-jelong kamana deui atuh ieu teh abong lebarannya jalan-jalan wejeng nu geulis kasep. Bade wisata, dharma wisata kitunya. Yeh, maka leheula ieu yeuh, bade jalan-jalan mah yeuh kasep geulis. Ye ibi nyanak awug hanet kenes gila raos amis kareut matak dedeyun kan awug ibi manya. Tah iye biasa kukurau alias urap jagong sogra raos hanet kene iye ge matak warag digurih nikmat iye sok jarajan heula. Pamiarsa Bah Agus kamana Bah Agus tukang borong dagangan ibi eta mah bari jeung nganjuk wae ge. Kadang mah ditukeuran jeung pulsa. Poharap pamiarsa. Aduh, bisa witi kabujeng dongkapnya ngider deui pamiarsa. Kumargi panginten libur natosannya. Kuna rojolna atuh bisa witi urang cekapkeun heula dongengna nya dugi ka dieu bae heula. Pamirsa sadayana, mitra kaum dangu, baraya tepas Sunda, para manco mania salam dunya. Cagah urang teundeun heula di haneuleum sieum geusan sampeureun sanjayana nya lumaku purwana bagian ka 101. Urang tuna di hanjuang siang geusan aleun. Urang sampeur teh di bagian anu salajengna enjing wengi upami daya halangan harungan. Pamirsa sadayana atur nuhun ka sadayana nu parantos satya manco satya ngadongkeun oge ngarojong kana dongeng-dongeng aki. Wilujeng boboran siam nya pamirsa 1445 Hijriah. Mugi urang sadayana tetep aya dina kabagjaan kabarokahan rahayu sadayana. Amin ya robbal alamin. Nyuwun geuning hapunten sakali deui samudayaning kalepatan bilih aya cariosan akian nu kirang mernah ngajaheutkeun manah. Namina oge nya jalmi aya lepatna.
Sakitulah panginten anu kapihatur akin amit pungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios jaga hancang.